Atau nggak mobil angkot, cik urang mah nya. Aing belok ka Jampang. Cik urang sabar sakedeungnya. Asa abah teh belok meureun mobil teh da. Aing ka Jampang meureun. Dilokskeun si abah mah ringrangan ring jelema. Orang buru tepi eureun. Tadi dia teh. Maju atuh cenah bari nyentak teh ka supir teh. Teu nyaho anu budak eta teh budak Pancasila. Oh, pemuda Pancasila. Turun sia cenah naon sia ngototna ka aing cenah. Tadi dia teh nya. Cicing we sia. Aing turun bagong bereskeun si abah mah. Wah, eka balik tong sasentak coba sok geus kieu kumaha abah teh. Abah mah kolot cenah bah. Sabar angkot beureum mah sebenarnya ka mah. Hareup tepiran nurunkeun penumpang teh. Tadi dia teh bagong. Iya, iya, turunnya turun turun turun.